Raksa Art Production. Kumaha ieu nagis peuting gitu ieu teh poek mongkleng eueuh hiji bana nu katingali tatangkalan daunan sumawana batu-batu di ieu jalan da teu poho ka dieu jalan teh ka dieu tetela geus peuting mama tapi teu salah dituduhkeunana lebah dieu jeung yakin di lebah dieu ieu maka mama teh ieu duh mama catang darajat abdi mah abdi dayat mama abdi teh oleh ringrang nya hate panasaran diri abdi teu aya deui semaheun abdi teh mama ngantunkeun anu teu kalawan terang diri abdi aya peristiwa naon di rumah tangga teh mah mama kasaha atuh abdi nanyakeun eueuh hiji jelema nu mere katerangan ngan tetap hate abdi jadi pertanyaan duh mama abdi dayat mah manteng tiasa tepang sareng mama apa bisa panggih atanapi moal duh mama ulah lawas mama lain bae marakayana mama lain bae marakayana dapungan maneh hayang nyaho hayang laratan sabenerna mama bae aya nu ngabinasa hayat dayat Naon ieu? Naon? Setan? Hah? naon ieu Hah? Mama? mama kahartos ku diri abdi setiap keyeng pasti bakal pinanggih naon anu dituju tekad tujuan diri abdi tibelat ku dikantunkeun anakku mama abdi teh hoyong penak sareng sifat mama sareng wujud mama sakadar dipenakeun kalian mama perantos maparin keterangan persoalan mama aduh mama teu sangka nasib mama dugi kalebah dieu tapi heran mah eueuh hiji benda nu katingali ku diri abdi bujeng-bujeng tatangkalan atawa dangdaunan kikisik nu aya di tempat teh bisa katempo ku poekna ieu Nacana udah bisa dipakai ningali mama ya abdi mah tapi abdi yakin mah
Sanaos perantos aya di kalangan mama masih aya waktos kenepungan abdi ku tekad tujuan abdi anu keyeng kalawan yakin hayang bisa panggih jeung anu jadi bapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Lain gitu ya Mira. Sebenarnya mah akang enak teh rarasaan hati teh tengenah ya. Sabab itu si Dayat. Katempona teh galagatna teh geus beda. Kawas-kawas anu geus ngambek kana rahasia urang. Komo abdi atuh kan Sugan nama boga tarekah gitu tersangkan si Dayat teh paler inana amarahna ulah nepikeun ka ngabogaan naon teh sangkaan ka urang. nya eta ceuk abdi oge nu dipadamikeun kamari teh ya ieu satuju henteu Oh jadi jadi maksudnya teh arek direremokeun jeung Pak Mas'ud. ke anakna. Anakna heeh kaneng Kan kaneng tuti tuti. heeh. Oh nya teu naon-naon coba we. Lamun Aya daekeun nya maksudna. syukur gitu, heeh. Kiraku gitu dibebenjokeun atawa di olo-olo mah ku urang. Jeung sing bisa ieu ngolo-ngolona ieu. Ari Akang sih pasti bisa sab ieu deui jadi kaponakan. Panjang teu bisa keur ngolona. Nah, atuh. Teuing isuk teuing ayeuna ya, tapi tadi cinta omatnya. Masuk ka dieu perlu penting yen teh. Tapi enggeus dijanjikeun mah. Ah, teu geuningan. Oh, Abdi ya. aya naon teh? Henteu. Ya kali Lain ieu teh ari mah sok hariwang gitu tah. Matak sok ka dieu wae oge hariwang bisi maneh kumaha onam gitu. So, da teu kunaon naon atuh abdi mama. Namung sawangsulna kaayaan di dieu saparantosna teh aya mama teh asa keur abdi mah pedah abdi narupina panginten me dongkap bae kitu lami ngantunkeun ieu lemurnya soal naon jang? asa bararenten kitu Bu. Kapan cenah ceuk maneh sorangan ibu ulah ngalamun, ulah loba nu dipikiran abdi geus datang ka dieu. Anggo rumah ibu sing tenang, sing janglar, kan ku ibu diturutkeun kurang kumaha jang. Sumun teh asa bararenten teh. Ieu anu caraket jiga anu teu kenaleun ka abdi teh Bu. Kumaha nya da teh jalmi teh? Anu caraket teh dieu gitu. Anu sok biasa ngajak ngobrol. Ari ayeuna di dongkapan abdi teh kunaon nya jelema teh jiga anu sararieun. Lain so ngasieun pokona ieu meureun itu oge geus naon ka kitu geus kabayangkeun. Cenah meureun da ditinggalkeun ku nu jadi ramana moal loba ting diajak ngobroling kitu mah. Geuning sedih rupina nya Bu nya. Tah tuh. Jeung santeun meureun ngarasakeun era, meureun amprok teh nama sahab lila geus patap naon teh teu papanggih gitu. Jadi ngarasakeun era meureun rek ngamprokan teh. Jeung di kieu soal ieu mah kitu nya jang cek ibu mah. Kumaha lamun kieu itung-itung kitu ngubaran hate supaya ulah loba ting ngalamun, ulah loba ting mikiran nu jadi bapak. Kahayang ibu gitu tah menta-menta teh kanu jadi anak. Cing hayang nyaho boga pamajikan. Pikiran ibu ye supaya ulah loba ting pikiraneun gitu supaya tenang. Kumaha Bu, kumaha? Ya hayang buru-buru boga pamajikan gitu supaya nu aya nu gerah-gerah hate, aya nu ngamumule hate gitu jang. Ibu emutan teh meuni singkat pisannya. Kapan saperkawis abdi teh nembe ge wangsul mulik pangarti anu teu acan tamat Bu. Masih keneh aya udageun. Raksaat Production. Atuh kaduana abdi teh santeuna nuju ruwet hate ku dikantunkeun anak kumaha teh. Da aya wae Bu, aya ka manyeselan mah anu rupi-rupi. Nah teu dibejaan, nah teung-teungeun gitu. Upami teu dihindarkeun kudu marima mah kana kadar abdi pribadi Bu. Nya cek ibu tak kitu ieu jang. Malah mah ibu teh sakajangjan poe ieu kudu ka dieu kudu datang. Pa Mas'ud teh jeung Neng Tuti. Maksudna Nya teh supaya ngareremokeun ujang gitu buru-buru buka majikan. bade nepangkeun abdi. Ibu duka tuh Bu. Abdi sanes bade. Punten.
Mangga. Saha teh Bu? Tuh geuningan. Yang ka dieu mangga dieu. Dia geuningan. Mending. Duh, tak geuning ieu. Mana damang ya? Pangesto. Ari ieu teh sa jang Widi satna. Widi pun anak. Hidayah. Oh, iya. Nepakeun nya. Tak nepangkeun ya, tak ieu teh Mang Masud. Ieu teh nepangkeun abdi Ieu. Hidayat. Ieu Neng Tuti teh tak ieu meni sampulur geus. Ini bakeno anak bapak mah nya. Tuti. Sami-sami kang nepangkeun Hidayat. Nurup cupu pokoknya nu geulis jeung nu kaset nya mangnya. Kontenan meunang. Jadi hilak deui nya jang Dayat maka bapak teh berenang. Sumun lami ngantunkeun lemur abdi. Ai etan aya perbentenan gitu. Bentaran kumaha? Sumun kapungkur mah anom keneh ayeuna pada sepuh. Oh, semua. Nya komo we. Heeh. Kumaha teh yeuh mang yeuh? Oh, nya sok we atuh da geus nyaho meureunna ieu teh. Lah maksudna teh kitu. Nya maksudna mah geus bejaan tadi oge tak ieu pamajikaneun maneh teh. Iya Bu. Ieu Neng Tuti. Dilaku teu bogo. Muhun abdi pan kan Tuti teh ya. Tuh, geuningan meni salah. Salaman nih si atuh nepangkeun. Geuning kang menjiga anu isin kitu meni andalemi pisan. Sanes pangling kang teh aya kapungkur mah Pangling. pan kenal sanes. Muhun nuju alit keneh sanes. Sumun Sok kapungkur urang geuning sok ulin. ayeuna Nah ayeuna mah agengnya. mun geus meujeuhna abdi gaduh salaki da ayeuna mah. Tuh. Hai kolot mah doa we, doa cing salamatnya. Murus kieu Terus ieu teh kan Bapak kasadayana para sepuh sanes terutami ti ibu sumawonten ti Mang Mahmud ieu teh. Bapak mah mas'ud. Mas'ud. Abdi teh sanes bade nanu ka sepuh mungpang kapalaya sepuh. Namung langkung uninga panginten saperkawis abdi teh acan lami dongkapna ka dieu abdi teh aya kamanyeselan ku dikantunkeun ku pun bapa mung nyunkeun waktos we. Kinten-kinten setengah tahun rupana. Uloh. Nah, lami-lami teh, engkang tong lami-lami teh, engkang mah teu resep lami teh. Mendingan ge 3 poe deui nikah kitu resepan kan jadi panganten. Paparin waktos atuh kanggo engkang neng. Atuh betah bobogohan lila lama. Tuh. Bener kita bener kita Neng. Tong bobogohan atuh panakang pada mios deui engkeun. Nya atuh abdi moal uih-uih di dieu we nya 3 tahun we kajeun. Kirang sae atuh Neng Tuti atuh. Sok sieun kang ka mana-mana abdi mah sok sieun direbut batur. Wah, piraku atuh parantos aya patali sareng sepuh mah moal engkang tetap numutkeun ka palai ibu sareng sepuh-sepuh di dieu nya. Muhun. Mung paparin waktos kanggo akang aya kepentingan nya. Muhun. Ayo ieu urang ulang karuang geus heula tong ka marurinya. Ulah ngarepot. Urang heula geus sadia. Biasa. Urang ari geus sararea. Atuh mah Ayo ya, ka dieu baturan. Yuk bareng ya jambar. Mangga. Sumur dina pangayonan saeran mah bapa dina titeja umur tara kanyahoan umur tara kanyahoan pangeran mah geuning pangeran tara bebeja urang cai dina sumur kasatan barang deui peuting deui sing horeng mah ibu umur ngorotan aya naon jang geus kapikir Ngadeusan ka ibu aya kepentingan Bu. syukur geus kapikir meureun nya Sungguh. eta nu diteda beurang kalawan peuting teh jang da geus meujeuhna
mana teh geus cukup umur ngabogaan pamajikan gitu di tanana nyaah ka ibu meureunna syukur jang. Namun satu acana numutkeun kapala ibu, abdi teh aya anu bade ditaroskeun patali sareng kepentingan abdi pribadi Bu. Soal segel-segel, Sanes Bu. soal perhiasan aya teh diganggu ku ibu. Sanes Bu. Soal naon atuh jang? Daya hartosna soal eta. Bisi gitu soal segel imah. Tadi ganggu ibu mah dan nyata anak tani hijina. Putra mama mung abdi ti ibu sanes nya anu bakal nyepeng waris ti mama sareng ti ibu teh abdi sanes ti kedah dipersoalkeun deui soal eta mah da moal aya bentenna rupina mikanyahna mama sareng mikanyahna ibu ka abdi sanes kitu Bu. Bisi penasaran sieun beak gitu ku ibu henteu jang tadi ganggu ku ibu. Sanes Bu. Mung abdi teh aya hiji anu bakal diusut. Raksa Art Hoyong Production. kenging keterangan-keterangan anu saleres-leresna. Tak ayeuna nyungkeun pertanggungan jawab ti ibu. Ibu teh hiji garwa mama anu katembongna ku abdi, hiji-hijina wanita anu manutan ka mama lintang ti ibu sanes. Aya persoalan di lebet rumah tangga ibu anu sakedahna terus terang ayeuna ka abdi sebab abdi anu bakal ngusud kana ieu persoalan. Abdi terang persoalan ieu. Ibu ulah linyok ulah bohong, kedah terus terang. Soal naon jang? Soal naon deui? Ibu henteu miarana naon di imah jang? Dituning sa imah teh mung duaan, aya si Mang di dieu ge sawaktu-waktu ngajaga ibu jeung harta bana bisa anu ngaganggu. Ibu nyaah ka abdi. Aya dunya kinasihan kanu jadi anak jang. Upami nyaah ka abdi terus terang diangken aya kajadian naon di rumah tangga ibu. Kejadian naon jang? Kurang kumaha ibu? Teu rumaos Bu. Kanu jadi anak henteu jang? Aya naon? Abdi hoyong terang katerangan ti ibu naon margina mama maot. Maot mah nya geus meujeunna we atuh jang maot. Sanes. Ngadadak jang. Sanes aya persoalan. Saha anu ngabinasa mama anu salaresna? Terangkeun ka abdi. Lamun bener ibu nyaah ka abdi. Hidayat sakali deui jang ulah nepikeun ngecapkeun bapak anjeun anu ngabinasa. Bohong ibu manutan ka mama nyaah ka abdi anak mama. Upami ibu teu bisa nerangkeun persoalan ieu. Terangkeun Bu ka abdi. Aya nu ngabinasa jang sing percaya ka ibu. Anu bakal nguyuk getih satetes mama jeung ibu iwal ti abdi. Persoalan ieu moal sejen jelema anu bakal ngusud iwal ti diri abdi pribadi. Ibu indung abdi anu hak dipikanya aku diri abdi. Tapi upami ibu tak bisa nerangkeun persoalan ieu, rek ngakhianat kana hate abdi, moal sehat jiwa abdi. Terangkeun Bu, terangkeun saha ngabinasa mama. Hidayat ibu kurang kumaha jawab kanu jadi anak. Ibu mah 2-3 kali ngajawab teu nu ngabinasa jang paeh ku sorangan. Moal bisa nerangkeun, moal bisa nerangkeun, moal bisa nerangkeun, moal bisa nerangkeun. Jang ampun jang ngelik jang. Aduh. Ya indung anjeun jang. Ya Allah Gusti. Aduh. Apunten Bu. Hidayat. Apunten Bu. Dua siksa ka indung jang. Apunten Bu. Abdi harus dikawal Bu. Apunten Bu. Kelepasan diri abdi Bu. Anjeun nepikeun kaluas rajin panangan jadi indung. Murah abdi daya. Tapi taya halangan anak jang. Ditampi ku ibu jang. Da rumah sa ibu salah jang. Ngan ibu mah 2-3 kali jawab ibu bapak anjeun. Eueuh nu ngabinasa jang maotna jang. Ibu mah bisa ngajawab. Anu bakal nuntut kana persoalannya iwal ti diri abdi Bu. Jawab terus terang persoalan naon di jero rumah tangga ibu. Kusaha maotna mama. Terangkeun ka abdi ya. Iya abdi putra mama nang hiji-hijina. Terangkeun Bu. Terangkeun, terangkeun. Anjeun nya ka indung jang. Terangkeun. Nya. Eueuh nu ngabinasa jang ini. Bener aya nu binasa. Eueuh jang. Bayang. Ampun jang. Moal diterangkeun.
diterangkeun, moal diterangkeun, moal diterangkeun. Daya. Waya maneh lamun eueuh indung maneh satrana anu nasa mama paman maneh dan aduh bu ampun diri abdi bu. Hidayat keur jang taya halangan anak anjeun nyiksa rumah ibu salah jang. Areng takdir sareng kadar Are sema bapa bade disinglan Nasib abdi nu gumar Kedah kumaha nya sabar Serba mana kena duit teh atuh kadieukeun Keheula ieu rek nanyakeun aya tamu teu. eueuh sebenarnya merbe aku maneh merenya duit teh Beak eta mah masuk pabari nyalahkeun wae kumaha sih? pira aku aja dibayar kene apa janjina cenah mere deui Nya aya janjina cep Dani teh ayeuna cerek mayar Raksaat 25.000 Production. teu teh. nyaon teh maneh iwana tagih atuh da butuh ku duit teh Ai soal nagih radang kitu mah matak jadi penyakit atuh keur urang. Keuna boga pikiran nu datang ka dieu ngan lamun teu mere wae naon akibatna engkena. heuh puguh enak pikir ku maneh eta teh urang teh boga duit gede oge pan picilakaeun eta teh Ya matak eta urang mah ngabelaan teu pikeun ka luas mae ha. tah Tah gini. kebeneran we maya hutang merenya aduh karena teu boga Kumaha sih duit Cep? Aduh, di Arab-Arab. Soal Gitu. naon? Soal naon itu soal naon? Keningnya gitu dah. duit teh ade nu kapungkur teh teh sana Sesana nu 25.000. nya suka-suka dia engan Soal eta mah gampang, Bi. Ngan gampang we kumaha Ya, sih? iya Mang. Soal eta mah dibayar ayeuna keneh ku abdi. Tapi abdi boga pamenta deui, Mang. tuh cobaan tong kira-kira teh dibayar mah Ieu butuh duit teu? Eta butuh macam nagih oge. Lamun butuh ya laksanakeun enak hayang abdi. Sok laksanakeun. Pokoknya mah kieu. Daek ngalaksanakeun titahan ayeuna ye. Naon bae asal eta duit anu tunggakna nu 25.000 ka dieu kan bayar heula. Pokona mah dihijikeun jadi 75.000. Dihijikeun. 70 boro-boro 75 mayar nu 25 wae nu geus digawean teu mah aja kumaha sih? Ya, nya teu ka kuring. Karunya teu ka kuring. Ayeuna lamun kuring nepikeun ka urusan jeung polisi, pasti maneh oge dibawa ke polisi. Cep Dani, ayeuna kieu. Emang teh geus kolot ya. Hah? Emang teh lain budak kamari sore, nyaon teh? Ulah erek ngalelece atuh. Ulah erek ngaheureuyan, ulah erek dianggap ka budak leutik kumaha sih? Hah? Ieu lain embung mayar soal hutang anu 25.000. Kuring teh arek mayar hutang nu 25.000. Nya aya nama teu perlu catur, kuring mah perlu kabuktianana mana heula duit eta? Hah? Soal duit mah gampang, tapi kuring masih keneh boga perlu. Masih keneh boga Geus tong ngomong. Teresep kuring malah. ya, Mang sing karunya. Masih dipulang sengit Sing kumaha? karunya. Sing karunya kumaha lah? Ya, Mang. Hah? Si Dayat teh geus nyahoeun yen kuring teh anu maehan bapana. Hah? Si Dayat teh geus nyahoeun. Tah ayeuna si Dayat paehan deui di kontanan dibayar 75.000. Tuh, coba eta aduh picalakaeun deui Lain wae. duit eta bi 75.000 ayeuna dibayar. Nya duit gedeungan eta jiwa baru maneh sedua jeung anak anu Beten ayeuna. kitu ayeuna rahasia geus kabongkar. Nya,
Entah meureun nu 25 atau 75 kudu wani korban malah leuwih ti sakitu keur ngabela urang. Coba ayeuna eta bayar heula pokona mah. Dilaksanakeun geus bayar. Pokoknya mah laksanakeun heula eta 75.000 ayeuna. Alah tolong ditambahan 5.000. masih. Dani, arek kumaha ya namanya? Leuwih jelas keterangan-keterangan di mana waktu ayeuna. Ya, kuring nyebut paman ka anjeun, katalian kunyak bapak kuring ka anjeun. Tapi kuring nyaho riwayat anjeun ngan sekadar dulur pateterean jeung bapak kuring teh. Tanggung jawab Dani selain tah. Ngan bapak kuring wungkul anu mikanya ka anjeun. Anjeun mah eueuh dasar teh kamanusiaan, mikanya ka bapak kuring. Anu pugu ngarayu ngagoda, ngaganggu ngarutak di rumah tangga jadi bapak. Ya, moal saja jelema anu bakal malas kandidan bapak. Iwati kuring hiji-hijina anak mama ya. Dayat Naon? kaharti. Jadi maneh teh arek mang meunangkeun anu jadi bapak. Teu salah. Ieu lain kasalahan urang. Kasalahan indung maneh geus mikah hayang ka urang. Inget kumaneh, wanita pangawak lemah lamun tanpa rayuan ti maneh ngaganggu ngagoda moal kieu kajadianana. Ibu teh geus aya yuswaan. Pedah ku ditinggalkeun ku anak ngan maneh anu aya beurang peuting di jero imah kuring. Pasti bakal bisa kaganggu ku rupa-rupa akal kawilayatan maneh. Hah? Ngarti kuring ka anjeun, hah? Jadi maksud maneh arek naon datang ka dia? Kuring nu bakal nuntut kana kasalahan-kasalahan anjeun. Bapak kuring anu geus maot, anjeun anu ngabinasa. Anjeun anu bakal diringkus ku kuring serangan. Ayeuna mah kagok gelok ka Palangedan. Kuring si Dani moal nepikeun ka lumpat, sabab kuring rumah geus boga dosa. Ayeuna maneh pasti bakal dipaehan deui. Arek kumaha maneh. Nah, perlu nyangakeun. Ieu parantos aya penjelasan-penjelasan di binasana pun bapak ieu jalmina nu aya di desa rayana nyangakeun ka palura. Pantes. Nu kieu we ya cucungikna teh nya. Kumayuwas ya. Boga tujuan lain tujuan manusia sia mah yeuh. Tani, ujungna hungkul sia mah manusia. Otakna otak binatang sia. Bodahan ya lah. Sarua jeung sia. Ulan Sarua jeung sia. Nu sejen sieun ku sia yeuh. Lurah aman mah. Aduh, Pak, ulah ka abi wae, Pak. Abi mah da 25 duit kieu teh dibayar, Pak. Sabaraha duit sia diongkos? Sabaraha duit sia diongkos? 50 bayar karek 25, Pak. Can dibayar tah. Ngagunakeun kekuatan dunia sia ngagunakeun kekuatan harta keur ngalajuan langsung marah-marah. Singgiatna nagara-nagara hukum. Aya hukum nu bakal nangtukeun. Sia ayeuna kana ku aing dibawa anu berwajib. Ulah palurah. Ya, teu bisa. Teu bisa. Diborgol. Bawa. Tani we, Pak. Abi mah teh da, abi mah teh Manehna ongkong. Eueuh hiji alasan, eueuh hiji kecap keur nolak kana laku lampa maneh. Sakabeh laku lampa maneh teh kabeh geus kabongkar. Ngerti henteu? aing mah duit 25 deui can dibayar, geus diringkus ya ah. Berat ayeuna wae. Ngan ieu ya. Cep Hidayat. So, Ieu kanggo langkung jelasna penerangan engke, pertanggalan jawab Cep Hidayat engke aya keterangan di mana anu jelasna yen tuang rama teh dibinasa. abi mah moal nolak mah mungkin yen jelas keterangan-keterangan ieu teh anu maparing keterangan iwal teh Tuang rama. sumuhun Nah katinggal wujud katinggal wujud pun bapak kakuping suantena telepat bener. leres Tapi eta teh sanes mangrupi urang percaya kana setan nu marakayangan. sanes Mungku keyakinan batin urang sanes. sumuhun Kumantengna urang yakin hayang papanggih jeung Bapak. sumuhun Duhin ka dijabah. sumuhun Jadi jelas untuk itu mah. Keterangan-keterangan ini datangnya iwati hantu nu mere pituduh. leres Raksa Art Production.